Sampurasun baraya saung wayang deraut sami ieu ge warna hejo urang aplikasikeun kana wayang Purna ieu. Tah hari nu ieu mah meureunan ngangge biasana teh ngangge warna koneng oge stabilo ieu teh. Janten meureunan rada modern ieu mah wayang golek Purna teh nya. Disebut oge wayang naon beunta kitu wayang Rai Wong atanapi Rarai Manusa ieu teh. Tah perbedaanana sangat mencolok nya antawis Baladewa, Anterja, Jakatawang sadayana ge beunta gitu ti klasik na oge ti baheulana oge beunta teh. Janten kitu ciri-cirina teh sapertos Gatotkaca teh dinamian wayang beunta kadang gitu. Hejo wayang nama global biru rek nu satria Purna mah Punggawa nu biasa-biasa wayang jalmi we gitu wayang golek gitu sawo matang aya nu bule eta mah menurut keyakinan saya gitu kulit jalmi we atuh anu rek ngaganggu kana keyakinan batur nya oge meureun catna oge ya diieukeun gitu baraya urang langsung kana susumping ieu teh ayeuna urang kana bagian susumpingna ieu teh palebah handapna sami urang papayan supados sadayana ulah aya anu katinggalin gitu. Kumargi upami ngecet urang rada hulang-huleng kadang-kadang aya nu katinggalin wae baraya eta teh mineng pisan janten urang teh kedah fokus upami ngadamel wayang mah kitu tah. Teras meureunan ieu bagian ujung luk pakuna dina bagian utah-utah ieu naon disebatna tuh ieu da sanes Garuda mungkur ieu teh tapi siga jurig gitulah kala meureunan. Teras ayeuna urang sabalik deui atanapi sabeulah deui urang garap oge. Tong hilap urang papayan urang disidik-sidik bari ditilik-tilik baraya. Supados cek tadi teh ulah aya nu kaliwat. Janten upami kaliwat teh kirang ieu janten nambah-nambah di padamelan baraya. Cat oge tos dihapusan tos dielapan dina congklak kitu ku abdi. Teu upami aya nu katinggalan kedah ngoploskeun deui kitu tah. Makana urang teh kedah taliti jeung ati-ati tah supados hasil gawena ge sae kitu baraya tah. Lajeng deui ieu teh urang papayan deui ieu teh nu sabelah deui ieu teh kantun kana cat hejo anu kolot pisan baraya anu katiluna meureun ieu teh gradasi teh. Warna gradasi minimal opat nya minimal tilu kitu tilu karakter warna. Mun hejo teh mah karakterna hejo ngora terus sedeng terus deui nu pangkolotna janten hirup kitu tah. Sapertos kieu baraya meureunan tah kitu baraya hatur nuhun sateuacanna tos nongton wae video-video kuring ulah bosen baraya nya. Hatur nuhun sateuacanna cag.